Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dengude sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda. Kalayan ngebantun jajar carios Palamati Pajajaran. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira. Sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Kabaraya nu setia manco kandongeng Mang biasa dayana ayeuna kesehatan lahir sindaran batin oge dilancarkeun sagarupinanya tong hilapi rojong ditarohlan tombol subscribe. Atuh mangke nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados teu nyangkolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun kumaterasna ieu carita Palamati Pajajaran Wilujeng ngadangukeun. Rung ah. Curelat gajreng jaga ginggi jeung Nyimas Laras wening pating balesat ditaluturkeun guru sejena. Nyebrutna rajang ka eta komplotan. Ugu we menang serangan dadakan nu pohara Prabu Mahesapati sapara kanca teh kaget nu lain dikieuna. Kurang ajar. Pihak Pajajaran geus nyahoeun kana pagawean urang euy. Hayo maju, serang ulah sieun, meulah urang lebih loba batan maranehanana euy. Kitu mitra ceuk eta Prabu Mahesapati marentah ka para prajuritna. Keur wae perang jambu geus teu bisa dipondah deui. Prabu Mahesapati anu percaya diri gede hate yakin bakal unggul lantaran jumlahna teh leuwih loba batan pihak Pajajaran. Tapi tetela geningan di luar dugaan. Daeta Jaka Ginggi ngamuk nguak hawik musuhna. Loba pasukan Mahesapati anu papuri saat pating jarungkel. Uguh we eta Prabu Mahesapati teh amek nu taya babadana. Ketempo huntuna kekerot. Awakna mani ngagidir ambek pisan ka Jaka Ginggi nu diangkap jadi panghalang geus sabaraha kali usahana teh digagalkeun. Ukur ku gara-gara jalma saurang nyaeta Jaka Ginggi. Antuk nama nangtukeun sikapna sejak patutunggulan we mitra bakal ngetrukeun sakabeh pangarti jeung gasaktena. Jurelat Prabu Mahesapati narajang ka Jaka Ginggi manenang akunakeun acian gelap amparna belesat aya kekuatan gelap anu rek ngacocok ka Jaka Ginggi. Gentak Jaka Ginggi teh mesat pedang gunturna dipake nada eta panarajang geleger ngabalukarkeun sora anu ngapeledug sorana tarikna keur Prabu Mahesapati terus-terusan nguras tenaga jeung pangartina. Bentrokan antara pedang guntur jeung ajian gelap ngambar mani pating beledug pating geleger matak paur ngadengena. Harita eta Prabu Mahesapati teh manehna teh ngaku kana kahebatan Jaka Ginggi. Teteh cenah hebat oge karasa maneh leuseuh da puguh nguras tenaga jerona. Kadenge eta Prabu Mahesapati teh cacarita ditujukeun ka Jaka Ginggi. Ginggi, sia ukur prajurit, teu payus adu hareupan jeung kaula. Payus jeung hareupan kaula mah ukur raja sia deuleu. Jadi geus ulah ngahalang-halang kana tujuan kaula deuleu. Kangjeng raja teu payus jeung hareupan raja nu licik, raja Saraka kawas anjeun. Hina kasebutna, lamun Kangjeng Raja Mayunan, raja seperti anjeun, jadi wati kuring prajurit anu payus yang hareupan sakaligus numpes raja kawas anjeun. Kurang ajar Ginggi. Lamun kitu masih hayang ajal binasa. Ulah disebut si Mahesapati deuleu. Lamun teu bisa mateni prajurit Pandaresia. Sor, geura buktikeun. Urang teruskeun ieu tarung. Uguh we mitra kaum dangu. Eta Prabu Mahesapati teh beuki muncak amarahna. Geus teu asa-asa deui ngagunakeun ilmu simpananana kasaktena anu menang narapaan teh diketrukeun. Malah mapusaka ampuh nage kiwari geus digunakeun. Tarung antara Jaka Ginggi jeung Prabu Mahesapati geus tepi kana puncak kasakten. Estu ngabahayakeun kana kaselamatan. Lamun kasoran detang tuwe nyawa anu bakal jadi tarohanana, bakal ngalaman ajal binasa. Tapi di dieu kahebatan Jaka Ginggi mitra, najan pantar prajurit tapi kasaktena memang pinunjul. Keur mah geus kahasil nambahan pangartina. Atuh beki pohara we luar biasa nah. Basa tumbak Prabu Mahesapati ngapelesat rek niir kana Tikoro
Sakilat eta Jaka Ginggi ngagiwar bari dinyabetkeun pedang gunturna. Atuh tumbak teh gagangna potong bari matana teh maceleng duka teuing ka mana. Prabu Mahesapati kiwari ngawatek ajian rak-rak bumina awakna dongko dampang leungeut katuhna teh diantelkeun kana taneuh. Surungkui taneuh teh ngaradak brah beulah. Awak Jaka Ginggi meh-mehan ti poros lamun teu gendak ngajaul ka luhur. Bari ngarobah jirimna jadi lodaya podas. Kaur tuluy ngagajeleng narajang ka Prabu Mahesapati. Eta Prabu Mahesapati teh gentak ngimbangan panarajang. Kekuatan rak-rak bumina dipake mapag suku maung anu rek nyakar kana dadana. Dua kekuatan bentrok balukarna. Awak lodaya teh bikin ngajol ka tukang. Ngan ieu teh ngan saukur taktik we. Pura-pura eleh tanaga. Ngarah musuh teh ngarasa unggul jadi leungit kawaspadanana. Bener we sakilat lodaya jelmaan Jaka Ginggi teh ngagajeleng deui. Bari manehna ngegel pedang gunturna belesat. Uku we atuh geus teu bisa disingkahan. Pedang nyabet kana beuheung Prabu Mahesapati kelenceng. Beuheungna dipikeun ngakelenceng getih awor-aworan. Prabu Mahesapati teh geus perlaya ajal binasa. Pun kitu deui prajurit ti pihak Prabu Mahesapati eueuh nu nyesa hiji jajan. Kabeh geus pabalatak we miter kaum naung tinggal layon. Atuh sabada hasil ngarengsekeun persoalan di Teluk Tunggul Amatung. Sakaligus matene musuh Pajajaran nyaeta Prabu Mahesapati. Imas laras wening sabada kanca teh bunga nu taya papadana pada muji kana kahebatan Jaka Ginggi. Kadenge cacarita ditujukeun ka Jaka Ginggi. Hebat maneh ti Ginggi. Ayeuna urusan teh geus rengse. Si Mahesapati nu salala ieu jadi bibit rurujit inu ngurusuh geus ajal. Ya mudah-mudahan we atuh. Pajajaran aman ayeuna mah. Hayu, ayeuna mah urang mulang wae. Nya hayu Ginggi. Kang Tuki Wirasukma teh bakal bungaheun sabab maneh geus hasil mateni si Mahesapati. Nya. Ieu teh kapan gawe bareng urang sarerea? Mitra kaum dangu atuh. Geus kitu mah sarerea teh baralik we ka tapal wates. Baralik ka Pajajaran. Tapi kata Palwates langsung laporan ke Senopati Wirasukma. Teteh lagening cenah ulon-ulon teh Prabu Mahesapati dibantu ku prajurit nagara sejen. Dibejakeun kabeh geus tumpur ludes ka asup Prabu Mahesapati na sorangan. Ugu we tepikeun Senopati Wirasukma mah maneh teh bunga nganuhunkeun ka anak buahna nu geus hasil ngalaksanakeun pancena. Kula nganuhunkeun ka maraneh. Utamana mah ka maneh Ginggi, maneh geus hasil maksud. Pancen geus dipigawe kalawan hade. Ieu kamenangan pikeun pihak urang. Heueuh Ki. Mudah-mudahan Pajajaran teh kiwari mah aman. Ari eta ulun-ulunna parantos teu aya mah. Bener pisan da kitu. Sakali deui kula nganuhunkeun ka maraneh kabeh anu geus hasil ngajalankeun pancen. Jadi ayeuna mah hayu we urang mulang ka karaton. Sebab peperangan teh geus rengse. Aya dina kaunggulan, urang kudu gancang laporan ka Kangjeng Raja. Tangtos Kangjeng Raja teh bakal bingaheun. Margi urang teh unggul perang Ki. Bener pisan. Itu mitra kaum dangu putu balamati Pajajaran teh baralik we ka karaton. Malah manggis laporan ka Kangjeng Raja. Ngaran Jaka Ginggi beki seungit malah pada apal selaku panglima perang pasukan balamati Pajajaran anu pohara hebatna. Loba jasana jadi prajurit anu diandalkeun dina ngarengsekeun sagala pasoalan anu sulit. Kitu nya mitra eta Jaka Ginggi teh beki kasohor wae. Sanggeus perang nyata ya Pajajaran aya dina kaunggulan. Nagara medang waringin teh ayeuna mah geus deungiteun nu jadi rajana. Geus eueuh ancaman ka Pajajaran. Tapi harita teh Senopati Wirasukma nu ngadenge laporan lamun eta Prabu Mahesapati teh cenah menang bantuan ti nagara asing atau negara luar. Basa di Teluk Tunggul Amatung teh anu ngaharti ka Pajajaran oge aya ancaman ti negara luar. Bisa jadi manehna teh ngamanfaatkeun kaayaan. Kadenge harita teh Senopati Wirasukma keur ngobrol we jeung Jaka Ginggi sabaraha kanca.
Dakayan teh kiwari manggis aman. Caricing di tempat anu memang biasa dipakai cicing ku pasukan balamati Pajajaran. Ayeuna sanajan kayan Pajajaran teh geus aman, eueuh ancaman ti nagara wedang maringin, tapi tetep ieu teh jadi bahan pamikiran. Euna kumaha kitu Ki? Nya, sabab jelas kapan cek maneh eta Prabu Mahesapati teh menang bantuan di negara sejen, negara luar. Bisa jadi loba keneh negara anu hayang Pajajaran teh anjur. Oge maranehna teh kaoga kapentingan nya di Teluk Tunggul Amatu jeung wilayah-wilayah sejena anu sok dijadikeun tempat perdagangan. Eta tempat strategis, tak kitu. Leres pisan Ki. Ku kituna urang kedah waspada. Nya bisa jadi eta negara-negara sejen oge ngincer-ngincer. Manehna teh ngabongoh-ngalabongohna ngayakeun tindakan anu hayang ngancurkeun ka pihak urang. Nya utamana mah di sisi laut, tempat perdagangan. Bener pisan tak kitu Kinggi. Jadi kula rek amanat kamarane kabeh kudu waspada tetep. Oge mananeh teh kudu aya nu daek pikeun naluntik ka tempat-tempat strategis anu sok dipake nya perdagangan kitu teh jadi jalur perdagangan. Leres pisan Ki. Nya mangga abi saparakan caget tangtos bakal badanten sahawayan waka kaitu kanggo marios sadayana. Nyata kitu wening. Pokona mah urang ulah nepi ka kacolongan, ulah nepi ka nya eta pihak negara sejen teh ti negara luar ngayakeun tindakan anu ngarugikeun pikeun pihak Pajajaran. Mangga Ki. Mitra kaum dangu atuh singkatna carita. Pasukan balamati Pajajaran ting utus mata-mata we di tempat-tempat anu strategis anu sok dijadikeun tempat perdagangan. Bener we satutasna nyebarkeun mata-mata mah bisa kanyahoan tetela. Aya bangsa asing anu memang hayang ngarebut eta lahan strategis. Manehna teh jadi saingan perdagangan. Kukituna pihak Pajajaran ge kudu nyayogikeun atau nyiapkeun kekuatan di lautan. Sabab tetela eta bangsa asing teh boga strategi militer anu kuat, pengawasa laut, sanjatana teh memang lengkap jeung kakuatan teh pohara luar biasa. Kulantaran ayeuna geus kanyahoan tetela geuning kaayaan di laut teh teu aman. Loba negara asing atawa bangsa asing anu mikahayang nya tempat-tempat anu strategis anu dijadikeun tempat perdagangan pihak urang. Kukituna pikeun yang harapan eta urang ge kudu ngabentuk pasukan khusus. Pasukan khusus kumaha kitu Ki? Nya pasukan khusus anu ahli di perang di lautan. Sabab kangaranan perang di laut beda jeung di darat. Kudu ahli dina ngojay, ahli dina nya numpakan parahu, tah kitu. Mangga abi sanggem pikeun angkat ka lautan. Nya Kinggi, ari keur kaula mah percaya ka maneh. Di mana wae wage maneh pasti bakal dibutuhkeun. Nya ku kituna pek we maneh atur-atur ajakan prajurit sejena pikeun latihan sangkan bisa nyang hareupan musuh di lautan. Mangga Ki. Kitu cenah mitra kaum dangu eta Senopati Wirasukma teh marentahkeun we ka Jagang Ginggi salaku panglima perang pikeun ngabentuk pasukan khusus anu khusus perang di lautan. Tapugu kangaranan perang di laut beda jeung di darat. Kudu ahli dina ngadalikeun parahu, ahli dina ngojay. Pikeun Jaka Ginggi manehna teh pilihan we prajurit balamati Pajajaran anu sakirana bisa ngojay jeung ngadalikeun parahu. Geus meunang masa baraja mah dibantu ku prajurit di anggota prajurit biasa nu lain anggota pasukan balamati Pajajaran nyieun kekuatan khusus pikeun merangan musuh nu aya di lautan.
Mitra kaum dangu atau jaka ginggi teh manehna dibarengan ku prajurit khusus anu geus meunang ngalati, malahan parahu anu sok kacida gedena geus disayogikeun. Tuki warima jaka ginggi teh geus aya di sisi laut we, malah maclak naik kana parahu gede rek patroli we mitra. Jaka ginggi anu geus dipeto jadi panglima, baehna ngatur para pasukanana. Kudu waspada we cenah lamun aya musuh kudu kagancangna ka nyahoan, bisi-bisi kaburu ngayakeun tindakan jahat ka para padagang. Kitu mitra, atawa nu ngarebut wilayah kakawasaanana. Geus meunang sababaraha minggu patroli, tetela can manggihan naon-naon eueuh anu nyurigakeun di lautan di perbatasan Pajajaran. Tapi basa geus aya kana sabaraha bulanna. Tetela manggihan aya nu aneh, aya nu nyurigakeun basa ngaliwat ka hiji pulo. Eta pulo teh hawana matak pikasieun karasa maneh geuman bulu punuk maneh pating puringgak. Jeung deui kawas aya halimun we di eta pulo teh nutupan kayaan eta pulo. Tapi pikeun jaka ginggi pikasidik, amun di eta pulo teh tetela aya wangunan, pok atuh kadenge cacarita ditujukeun ka prajuritna. Tingali. Kukuring maka tingali. Lamun di eta pulo teh aya wangunan. Laras eta teh. Mohon Gusti kapan pasapandingan jisim abdi mah mohon ka eta we halimun tuh mani kanal kitu. Ih, memang bener. Eta pulo teh katutupan ku halimun. Tapi teteh aya wangunan. Hayu ayeuna mah urang ka itu. Deketkeun ieu parahu. Sabab urang kudu nyahoankeun wangunan naon. Bisi-bisi eta teh pihak musuh. Nya mangga Gusti mangga. Mitra kaum dangu atau parahu teh kiwari mari deketkeun we ka sisi eta pulau. Sabab jaka ginggi penasaran aya naon di eta pulau teh bisi-bisi cenah aya musuh anu keur nyusun kakuatan. Barang tepi ka sisi cuk ngejeleng tarurun dina parahu. Parahuna teh ditalikeun we mitra di darmaga. Sabada geus turun ka eta pulau bener we kayaan teh katutupan ku halimun. Tapi kali geus aya di eta pulau mah bisa jelas katingali kawas aya benteng pertahanan we mitra. Tetela eta benteng pertahanan teh nyaeta bogana jalma anu boga maksud anu tangtu. Teuing pihak mana can kanyahoan atuh jaka ginggi teh manehna teh ngatur anak buahna atau ngatur prajuritna pikeun nyusup ka eta tempat. Ayo ayeuna mah urang nyusup. Sok, tuh kebelah ditu. Keun kuring ere kebelah dieu. Kan umat kudu waspada. Bisi-bisi ieu tempat teh aya jebakan. Boga Gusti, mangga. Angga. Mitra kaum dangu atuh jaka ginggi saparakan jate manehna teh nyusup we ngadeukeutan eta benteng pertahanan. Ngan aya nu matak aneh sakitu geus leumpang. Kekelendapan aya kana sababaraha lilana. Tapi teu daek tepi katungtung eta benteng. Kawas aya kakuatan anu ngahalangan. Puguh we tu prajurit teh kaget. Alat teu ngarti aing mah euy. Eta benteng teh geus deukeut nya. Tapi naha urang teh asa jauh keneh. Puguh sarua dewek teu ngarti euy. Aneh nya euy. Urang kudu segancang laporan ka Gusti jaka ginggi kaya kieu mah yeuh. Nu aneh jiga mah eta benteng teh bisi benteng jurig euy, kudu titinggalian wungkul. Kapan jelas tadi ge basa katingali ti laut. Ieu pulau teh ku dewek mah teu katempo euy. Daya halimun. Tapi ari ku Gusti ka jaka ginggi mah katingali. Anya hayu orang laporan we ah. Kitu mitra eta para prajurit laporan we ka jaka ginggi. Lamun benteng teh cenah kalah ka ngajauhan we lamun di dekeutan. Tapi ka jaka ginggi langsung cacarita. Tak kitu Gusti. Anu aneh. Punten pilih we ieu teh tinggalian urang. Margi benteng teh geuning balang di dekeutan teh. Nabihan wae. Jadi kitunya. Kuring jadi penasaran. Geus atuh caricing. Keun kuring anu bakal mariksa.
Kitu mitra cek Jaka Ginggi ayeuna mah bakal mariksa kaayaan eta benteng di eta pulau. Jaka Ginggi harita teh manehna teh leumpang sorangan we ngadeukeutan ka eta benteng. Memang bener Jaka Ginggi ngarasa kaget. Sapa geus baralila manehna leumpang, ditempuan teh kawas rek deukeut we, tapi ari disampeurkeun mangajauhan, kawas ilusi atawa fata morgana mitra eta bangunan benteng teh. Ai. Nah benteng teh lah ngajauhan wae. Nya anu teh beres ieu mah. Tapi aing yakin ieu teh marupakeun benteng, nya benteng bener. Ka sampai di cerona teh aya bangunan gede. Nya kitu mitra kaum dangu cek eta Jaka Ginggi. Baru terus manehna teh leumpang ngan bae ai kiwari mah teh sabohong murung maneh teh museurekeun kakuatanana. Marah macang elek jadi maung no daya bodas. Sabab ari maung no daya mah kapan kakuatanna teh cenah panonna teh leuwih seukeut. Hayang nganyahoankeun oge tepi ka eta benteng pertahanan musuh. Euleuh mitra waktosna parantos teh kapan? Jagela urang tuna jajar carita. Bola menti pajajaran duwi ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna tumangsalan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.